Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nih malam ini nyampe ngantarin jajalon ganteng pemirsa tah. Gayor amin jika nu ngadoa engkena. Ini di daerah Sukajaya, desa Mekarsari, kecamatan Tambaksari, Ciamis pajinya. Iya Pak Haji nu pesan Bapak anu kontek-kontek sareng simkuring. Mohon. Jenengan teh saha Pak? Pak Haji Totong. Assalamualaikum Pak Damang. Tuh. Nah make resep doma. Make diajar ninggalian di saung tani. Make resep diajar kana ngurus doma. Sebab supados inget wae yen ngadoa teh kudu namprakeun leungeun amin bari pasihan. Anu kieu engkena anu amin tah. Iya tuh tingali namprak ayeuna ge jabas surat. Nah ieu calon bibit bigna eta anu dugi KB mah dugi dayeuna tos dicedaraan da 2-3 kali anakan mangageungan keneh. Ngan ieu anu tah anu ngalincar ieu antos diniatkeun ka dieu Pak Haji. Aduh iraha. Nya. Ya, alhamdulillah dikentina dinten ayeuna. Upami dinten enjing panggitan mau biasa pendak ya enjing mah. Terus angkat. Mohon. Di mana damel? Di Tangerang. Tangerang. Alhamdulillah mah ayeuna mah ningali kan si ieu. Tandukna geunaheun badag geus moal kacepeng Pak puhuna ge sok. Wis ya. Tuh gantengna. Bodas. Neme jajalon 10 sasihan Pak. Keun da ieu mah diajar resep we heula. Enak dipandang saur komandan mah. Komandan BSC mah penting mah ngeunah we cenah ditinggalina heula. Jang wayahna. Dibungkus, diringkus. Tuh, alhamdulillah nyampe kandangnya Pak Haji Totong. Ternak kambing, ayeuna ternak belajar dogar kayak urang ngobrol. Nah make resep kadoma ieu emes gitu. Pabalatak tuh. Tuh. Woi. Tuh, pemirsa, alhamdulillah nyampe. Sing Pak Haji, bismillah cobian pasian jukut lebet teu. Cobian ya, lebet mah. Sing lebet teu. Tuh. Tah. Wah, teu asup euy. Teu asup. Nya setelan tuh. Aya ngageblos tapi tuh heseun lebar ujung tanduk. Teh makaning si ganteng, aduh kacekek beheungna. Kurang gaji bel. Potong kurang gaji. Aduh. Si Kasepta kitu naik we lah. Moal naon terus apaleun ngan kena anger geus dipotong we ieu. Ngaruksak. Aya gaji. Nya. Kuriak. Kadinya ngalih kadi atuh mayuna pan ieu dilalajoan jadi artis ku batur. Bari ningali doma nyatuan Pak Haji. Tuh, kasep ganteng kalem nyatuan. Pan resep ningalna ge. Pak Haji. Nah dongengna kumaha ieu sadi dinten damel di mana ieu janjian ayeuna kudu Sabtu penak ya alhamdulillah. Alhamdulillah biasa pendak Pak Ustad. Mohon. Abdi ayeuna damel di Tangerang. Sabaraha lamin deui pangsiun? Setahun. Oh atuh tos masa MPP ya mah. Masa persiapan pensiun, udah aya cocokan tos pensiun. Mohon dia cocokan ya. Aduh. Si Kasep ya. Terus ari di dieu mah lembur, Pak Haji. Lembur mohon. Asli di dieu asli. Tadi pun bapak di landet. Oh, mohon. Terus pangna ieu kan ternak kambing. Nah make resep hoyong dogar, kumaha ieu dongengna? Hiji pingin mencoba bagaimana caranya berternak domba
abdi kan sok ningali dina YouTube saung tani ya, terutama sering saung tani lah. Ningali domba, rada resep ninggalin kayak gitu. Enak dipandang. Resep nih. Ningali domba, ningali kalasep ieu dombana ya. Pak Haji, abdi teh pernah ngintun foto, teh pernah ngintun ieu malah komunikasi ge. Abdi teh kumargi sanes hare-hare, kumargi abdi terlalu banyak. Pak Haji nya chat teh sadinten ieu teh ratusan saurang teh nomor baru teh dibales teh cekap sakali ngabales seperti sareng Pak Haji gitu. Oh, diskusi itu ini harga spek naon. Nyari kesimpulan pami percanten mah enggak teu kitu we akhirna mah. Tah abdi ge kitu ka Pak Haji mangga sok urang jejekeun hoyong kumaha. Kumaha ningal domana ayeuna ningal hoyong jajalon hoyong daraan. Alhamdulillah sih. Tadina kawitna rada bingung. Tapi saat losna ningali YouTube-nya Saung Tani, alhamdulillah sih. Tadi nama angan-angan hoyong angan-angan kumaha, rada bingung. Tapi nguping penjelasan di YouTube-nya Saung Tani, alhamdulillah sih. Bagi jantan percantan, rada kabuka, emutan abdi gitu. Pak Haji, abdi amanat, ya teh jajalon masih lami. Tanuk teh 20 cm panjangan kene duit kapenglak genep, da iman 10 bulan. Kadieu tangke manglawit ya gayor amin enakeun pisan jabat surat itu oge bikang barodas ngahaja dipilihkeun nu bodas nu ieu bahan ka ageung 2-3 ka anakan katilu kalima arageung rarebeh mudah-mudahan mah di dieu rutinan obat cacing we sasasi sakali obat cacing nya supaya naon supaya bikang ge tiasa sate acan hamil 3 sasih Pak. Pamitos 3 sasih ka itu mah tekenging nya. Pami aya buah caruluk mah langari asihan we eta mah obat cacing pangsaena obat cacing alami lalintuh domana. Oh ningali kamu di Pandeglang mah di mana? Pandeglangnya di Baduy. Di Baduy mohon ningali tuh. Pasae. Terus abdi nyageun doman teh ieu teh katinggal nyatuna ge rampus, berarti doma sehat. Da doma gering mah moal daekeun nyatuan. Ngahuleng. Ieu mah samutut jiga sapi tuh nyatuanna ge jukut gieu padahal mah. Jukut kebon ya kebon ya mah mohon. Aduh. Hujan tengah odot. Hujan tadi ya. Iya masa persiapan pensiun pamirsa. Jadi Pak Haji ini belajar beternak dogar gitu mere judul konten nama. Mohon. Pak Haji kesan pesan kanggo ieu saran masukan kanggo Saung Tani manawi aya dari 3 geden mah biasana sok kacalakan cerdas aya masukan teh. Mudah-mudahan domba Garut khususnya bisa lebih berkembang lagi. Amin. Khususnya mungkin di Jawa Barat. Amin. Karena kan domba Garut kan ikon Jawa Barat ya. Ikon, ya. Khususnya ikon Garut lah gitu. Mudah-mudahan ikon Garut, domba Garut ya makin berkembang khususnya di Jawa Barat, umumnya di Indonesia. Amin. Iya teh kebanggaan orang peternak orang dalam negeri ya pemirsa, karena tanuk gagah, muka ganteng tuh, kemudian tubuh atletis. Nah, gitu dogar mah. Ya Pak Haji nyangakeun domana nampi artosna cing sadayana Pak Haji sehat. Amin. Mudah-mudahan domana marulus baranahan di dia. Amin. Pak Haji. Atur nuhun Pak Ustad. Sami-sami ieu mah biasa Pak Haji noong konten batur dipasihan kaos papanasan biar hideung punten ku ieu. Nah, dibuka heula. Biar sah jadi badaya Saung Tani. Dibeberkeun. Ya siap. Pemirsa kan enak dipandang. Dia behanapeun rada handap. Gitu terus balikeun di grup mah ngobrolkeun anak doma teh aya ngobrolkeun pangkat jabatan harta kekayaannya ngobrolkeun doma we jeung pakarang arit. Ya gitu pemirsa, salam ngarit khususan orang Ciamis. Alhamdulillah malam ini saya nyampe di Tambak Sari perbatasan Cilacap Jawa Tengah kadituna dayeuh luhur. Ya salam ngarit we kasadayana. Salam beternak, bangaya ternak, tersemangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ganteng, kasih nama yang bagus lah. Tuh.
Bager. Kalem nyatuan. Dina mobil sugan ka kuping sorona atau abrug-abrugan ih. Kalem sanes. Aduh. Paingan dia megat deui dengan aya sora eme untung megat eta naon liren heula efek aya sora eme oh nya bener ieu cenah. Aduh, mobil hideung ngaringkus domba pamirsa. Ya, pileuleyan jang cing mulus rahayu berkah salamat di tempat barunya di Dunungan Enggal rezekina oge cing sae lah di dia. Ieu mah cocokan we resep heula Pak Haji nya. Kunci ieu mah diajar ternak mah resep we heula. Cocokan ari kasep mah ari ieu hobi kan. Resep urang marabna. Nyatuan anak ge. Secemol. Nih daun mahoni pemirsa. Kata siapa dogar te beki daun mahoni. Tuh, jalu ge. Tuh tingali. Ieu daun mahoni tuh. Bekieun geulis teh ya. Tuh. Wah. aman. Tuh pemirsa, tos perjalanan jauh mah tingali, pantas pisan bae ieu. Eureun seubeuh anu waktuna eureun seubeuh. Sok aja tuh, ngawitan ah sareng. Sok mang. Sok lah. Saya.